Sri minta cerai. Paman, lagi apa? Lagi main jedog aja, anak kecil. Is, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Please, jangan, Paman. Jangan sekali-kali lagi. Aku mohon, Paman. Please, aku sudah buluan. Stop, stop. Ya. Paman ke Power Gate, kamu udah buluan. Aduh, puasa hari ini lemes ya, Paman. Parah. Iya. Paman juga sama, lemes banget, Cil. Apalagi Paman tadi kesiangan gak sahur. Anjing. Apa? Saya teh puasa. Puasa anak kecil. Puasa. Atuh kalah sama anak SD. Puasa Paman mah. Walaupun sekarang lemes karena gak sahur. Ai eta naon si teh kuya eta dina kumis? Hah? Remes itu tah dulu. Hah? Tah. Kunyuk nyebut puasa. Puasa dah puasa ini mah. Aduh. Anu sahur. Terus naon eta anu sahur? Paman teh lagi bingung. Bingung kenapa, Paman? Ditagih hutang? Bukan. Terus kenapa? Pak, aku teh ingin cerai sama si Aa. Istri minta dicerai. Kenapa minta dicerai? Paman peluh? Bukan. Kenapa? Si gede cengek? Bukan. Terus apa tuh, Paman? Tuh si Aa-nya juga nganggur. Udah gak ada duitan, mending cari suami yang baru. Sabar ya, Paman. Maklum, istri Paman kan cantik jelita tiada guna. Tiada tara. Oh iya. Sabar ya. Iya, makanya dikala Paman gak ada uang, dia minta diceraikan. Bagus, Neng, neng cerai buka salaki kitu mah. Kuman lah. Aduh, tong mewek ya. Ngewa aing neuleuna. Cari lagi suami baru yang banyak duitnya, yang banyak mobilnya, biar bapak bisa nginjem. Jadi bapak setuju kan aku cerai sama si Ajek? Setuju pisan, Jung minta cerai sekarang juga. Bos, eta saha, Bos? Hah? Saha eta, Bos? Eta pamajikanana Mang Jack ngan geus arek cerai ayeuna teh. Oh. Ya geus, Bos euy, lebar arek cerai, Bos euy. Ya iya atuh. Yo, aik teu menta dicerai kumaha? Mang Jack mah udah aki-aki, coba usahana hanteu, coba peluh. Hah, sudah peluh gitu Bang Jack? Heueuh, peluh. Wah, pantes we atuh awewena menta cerai ge. Aik kitu mah heueuh atuh, Bos. Nya heueuh, ek dipulung. Hayang, Bos euy. Nah, di sini, Paman, biar nggak era. Udah iya. Tulihkeun cirikna. Sabar, Paman. Ah, maaf, lihat si Ajek enggak? Oh, suami kamu? Calon mantan suami kan sebentar lagi aku mau cerai. Cerai? Iya, aku sudah hoream. Tadi mah lihat di sana sama si budak leutik di pos ronda. Kasih atuh ya. Iya, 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 sama-sama. Aduh, udah Paman, jangan menangis terus. Paman sedih, padahal Paman teh cinta banget sama dia teh, masih sayang. Sabar ya. Sama Paman kebayang, aduh, putih pahanya teh, gede bujurnya. Waktu Paman belai rambutnya, aduh. Sabar, sudah. Paman susah untuk ke forgetnya. Sudah, sudah Paman. Sudah. Aa. Pantasan si Paman nepi ka cirik, pamajikanna hedod kieu. Ada apa, Neng? Sayang? Aku minta dicerai hari ini juga. Pokoknya segera urusin secepatnya. Aduh, Aa gak sanggup. Karena Aa teh masih lope badag sama kamu teh, sayang. Aa teh, aduh, ditinggalin semenit aja. Kamu kebayang aja. Wajahmu selalu acok-acokan di kokolak mata Aa. Sabar, Paman. Aa gak bakal sanggup atuh. Sabar, Paman. Mohon, please, jangan dicerai ya. Aku mah udah bulat keputusanku, aku minta dicerai. Mohon ini mah sayang, please. Aji sugan we bisa dipulung ku aing. Minta dicerai, kasih Aa kesempatan. Udah, Paman, turutin aja, cerai aja secepatnya. Pokoknya saya ingin dicerai, titik. Bye, well. Cerai. Hah? Bah. Yang membatalkan puasa itu selain kita menahan lapar dan haus, kita menahan godaan hawa nafsu juga. Kalau melihat bujur gede itu batal. Ya jelas batal. Kalau kamu melihat bujur gede, otomatis kamu itu nah mengandung hawa nafsu di dalamnya. Itu bisa membatalkan puasa. Anjeun ngaleos ngabebeutkeun durian hirup asa nu geulis. Bujur. Ate mararinggit. Ya, katanya jangan melihat bujur, itu mengandung hawa nafsu. Ninggalkeun. Paman, paman. Ini anak kecil. Paman udah beli nasi dari sana, dari warung Cemimin. Tuh buat takjil. Iya, sekarang buat buka sebentar lagi. Paman puasa. Ya iya dong, masa nggak puasa? Sebentar lagi ini mau beduk maghrib. Sebentar lagi mau buka kan paman nggak masak. Malum istri paman semuanya pada di luar negeri. Ya udah, anak kecil, paman mau pulang dulu. Ya. Sebentar lagi buka puasa. Ya. Selamat berbuka puasa. Well, Well, bye. Bye. Hah, adan. Ah, makanan. Alhamdulillah, udah adan lagi pas datang teh gini. Hah? Di mananya, di mana itu? Heh, Ma, eh ka mana sia? Aing jeger di dieu. Oh, akang teh jeger. Aduh, habis sieun. Kudu sieun atuh. Aing ditugaskeun di dieu ku bos aing si Jack Marpaung. Lamun aya nu ngaliwat kudu minta jatah. Aduh, ah, da teu aya ieu. Ieu abi kedah masihan sabaraha ieu? Paling saeutik kudu mere 20.000, paling loba mere 10.000. Aduh, ang atuh abi mah ieu bade masihan nu paling loba we ya. 10.000 ga ya? Baiklah, terima kasih. Arigato, Kamsaida, Kawasaki, Yamaha, Honda, Suzuki, naik. Hah? Emang? Weh, Duh, terus lami abi teh ka dieu. Kumaha apa? Kemana wae adang? Sagur. Ah, iya, Alhamdulillah. Kemana-mana. Iya, cai mangpat pae da sigana hidup bocor di mana ieu teh. Oh, tapi da eueuh. Ah, yo, tadi urang di ditu aya nu malak sia, Bah. Hah? Aya nu malak. Kumaha nu malakna? Oh, nu malak ya awak teh sakieu. Heeh. Nu malak gerak minta duit di ditu. Yap, yap, sabarkeun. Yuk. Coba itu tuh, mana tuh? Ah, iya yo, Bah. Ya. Ada apa, Bos? Setoran baru dapat 10.000. Huh, kamu lihat-lihat atuh Kevin Marucil. Yang dipajak ini bestinya bos, teman-teman lama, kawan lama. Kawan lama. Tadi dipajak sabaraha? 50.000. Tuh. Siap balik ke deui. 10.000. 50, Bos. Tah, 50 wae sia. Balik ke deui. 10.000, Mang. 50 tadi nu sok ngabohong. Oh. 10.000, Bos. Oh, jadi selama ini setor ka bos teh majek 50 ngaku 10. Oh. 50 tah ieu. Nuhun ah. Heeh. Awas lihat-lihat kalau majeknya tuh ya. Yuk, mari mau ngopi lah. Ayo ah. Anjing. Jadi tekor aing.